Seabrek-abrek. Kapanasan, oh, kapirisan, abdi
Yalah jalanan nanyak jeung sae itu jalan itu. Nah. Jalan corna peupeus gitu. Jadi bang heula, turun heula bantuan heula bantuan ngadorong heula. Bantuan heula ngadorong jeung nanyak gitu. Bari jeung seutik nanyak. Jalan torana ieu. Jalan corna ancur ya. Yang panas ya, yang panas yang kayak lalajo nih. Yes ah sok lah, nih salus. Di bapak RT yang lagu nanti buah kawung gopar disiukun. Buah kawung digoparkeun. Buah kawung digoparkeun di Bapak RT Segrang. Jeung Ibu RT-na. Jeung Teteh Surabi standby di isuk. Tukang Surabi meunang 4 juta mah meureun. 2.500 kali 2.000. Wah, geus meunang 4 juta ya. Tukang Surabi. Tak tong nyinen dagang Surabi. Nah, gak dia. Anu tadi ini jalan lah. Posisi anu tadi weh. Kemana ayo na iya. Masih di dia bawa beh atau desal belokan. Desal posisi anu tadi posisi. Kalau cuma hajat lah cina. Sok atuh buah kawung digoparkan. Ban, buah kawung kan digoparkan. Hai kalau yang wae. Kalau yang wae atuh. Hayo geus leuhup. Kalau yang wae. Sok di bapak hajat hayang laguna buah kawung digoparkan. Sugan aya nu kasurupan. Sok. Geus, rada geus dinya geus, hop. Jauh teuing. Sok. Buah kawung dikoparkeun, MC dahar. Rodana ka sisi ka seutik. Rodana ka kidul teh seutik. Rodana ka kidul mawana.